Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Surah An-Nur ayat 30. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Dzalika azka lahum innallaha khabirum bima yasna'un. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ أَوْ آبَائِهِنَّ أَوْ آبَاءِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ أَبْنَائِهِنَّ أَوْ أَبْنَاءِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي أَخَوَاتِهِنَّ أَوْ نِسَائِهِنَّ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ أَوِ التَّابِعِينَ غَيْرِ أُولِي الْإِرْبَةِ مِنَ الرِّجَالِ أَوِ الطِّفْلِ الَّذِينَ لَمْ يَظْهَرُوا عَلَى عَوْرَاتِ النِّسَاءِ وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتَهُنَّ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Sabada netelakeun salah sawios manfaat tina isti'dan keur ngajaga nilai-nilai kehormatan sehingga temenang jalma para radu asup ka imah batur tanpa isti'dan jeung tanpa maca salam. Tadina ayat ka-30 Allah merintah ka Rasul supaya menjelaskan bagi seluruh kaum mukminin dan mukminat. Fokusna nyaeta yaghuddu min absarihim. Seorang mukmin harus bisa menjaga pandangan tina segala hal yang tidak diperbolehkan. Jadi mata jalma nu iman kudu bisa peureum tina ningali barang-barang anu haram. Tegesna teu halal ditinggalina. Wa yahfadhu furujahum kudu ngariksa parji tina sagala rupi anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kenapa pandangan didahulukan? Yaghuddu min absarihim kudu meuremkeun paningal karena mata itu lebih luas, mata itu lebih banyak. Naon nu haram nu halal leuwih loba katingal ku panon. Tapi ari parji mah beberapa hal terbatas. Termasuk munculna berbagai madarat
itu bermula daripada pandangan. Makanya dina sebagian keterangan hadis, mata itu adalah sahmun masmumun, anak panah beracun yang bisa meracuni pemilik mata tersebut. Sebab rekaman mata itu lebih peka daripada rekaman anggota yang lain. Lamun sakali orang mandang, maka bisa jadi putaran rekaman berulang beratus kali. Sekali we ningali wajah santriah nu dipika bogoh, ngan bentak tecekap ngan ukur 5 menit, ngan kur 3 detik, tapi bayanganana bisa napal berminggu-minggu. Karena rekaman mata itu lebih tajam dan lebih berbahaya. Akhirna jamaah eta waktu akal sehatna, kesempatan baikna tersia-siakan. Karena pikiranana, otakna, akal sehatna direbut karacun ku paningali nungan beberapa saat. Jadi lalaki iman, jaga pandanganmu, jangan julalatan nini wae mani dipelong teu peureum-peureum. Atuh eksare teh kabayang peotna. Peremkeun. Engke di ujung aya perintah untuk beristighfar, cepatlah beristighfar. Seuseuh, kumbah, gosok noda pandangan tersebut dengan taubat. Ingat, mata yang melihat sesuatu yang haram dan tidak ditaubati, maka mata ini akan ditusuk oleh besi panas yang tajam di neraka Allah Subhanahu wa taala. Ingat mukminin, jaga pandanganmu. Sabab antara pandangan dengan parji itu ada koneksi lebih peka. Jadi lamun mata orang ningali, maka parji orang oge ikut bereaksi. Makanya kunaon ku Allah diistimewakeun, wa qul lil mu'minina yaguddu min absarihim. Termasuk wa qulil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Wanita-wanita mukmin, pejamkan matamu. Ulah julalatan, ulah lurak lirik, amal la yahillul lahun, dari segala yang tidak dihalalkan. Bahkan ayat ini lebih dari ayat-ayat yang lain, karena dalam seluruh ayat Al-Quran hanya ayat inilah yang menyimpan domir begitu banyak, yang mana domir ini kembali kepada wanita. Dan ini harus jadi perhatian. Sampai hampir nembus 15 domir nu aya dina ayat ieu, nu ujungna untuk wanita-wanita mukmin. Karena memang wanita ini lebih berbahaya. Mun aya bahasa wanita racun dunia itu enggak salah. Lamun can kawin awewe teh racun, tapi lamun dikawin awewe teh madu. Apa istimewana madu? Madu itu adalah obat terbaik. Madu itu adalah obat herbal. Madu itu adalah obat alami. Sifaun, obat likulida bagi seluruh penyakit. Makanya lamun awewe geus dikawin, dia akan menjadi tiang dari segala kebahagiaan. Ngan takdirna memang statusna jadi madu.
Jadi lamun awewe di madu ya memang itulah wanita. Mun embung di madu tong jadi awewe. Selesai, mudah. Sulit sote bagi orang-orang yang tidak sadar akan ketentuan Allahnya hese. Da ego nama wa nafsu masing-masing. Tapi lamun diserahkan kana aturan pangeran memang seperti ini. Lamun ayat talang ngocor dina cai paralon, talang mah cukup hiji. Tapi wadah ember bisa berganti-ganti. Moal aya emberna hiji talang ganti-ganti. Betul? Itulah takdir. Orang Sunda nganyatakeun ari istri mah dulang tinande. Lain pancuran. Ai dulang tinande teh dulang teh wadah tinande parantinandean. Makana engke eta dulang bisa mulia jeung hina apa isi yang dia ambil. Cangkang aqua atau gelas ini bisa berbeda harga. Tatkala di jero ieu gelas caina herang maka hargana biasa. Tapi lamun di jero gelas ieu warnana kopi lumayan naik harga. Di jero gelas ieu eusina susu jeung kopi beuki berharga. Di gelas ieu jus beuki tambah harga. Jadi sebetulnya wadah ini hanya sebatas aksesoris. Harganya itu adalah isi dari wadah tersebut. Awewe bakal mulia lamun ngawadahan nilai-nilai mulia. Awewe bakal hina lamun ngawadahan barang nu hina. Makanya ketika ente nikah, carilah laki-laki yang dia adalah sumber dari kemuliaan. Makanya jangan egois kau jadi wanita. Sok jual mahal. Kene-kene gelis jeung pinter manis susah untuk ditawaran hirup bener. Ingat nasibmu adalah madu dan dulang tinande. Ngan selektif ai wadah neangan we ditawadahan kitu. Ulah asa aya nu ngocor tandean. Mun teh hayam ciki domba hargaan. Ieu mah tiap aya nu daek selektif. Abdi sanes bade pipilih tapi abdi majalmi hina. Abdi hoyong gaduh suami anu nyandak abdi mulya. Upami anjeun katalar jurmiyah alfiyah sorob dan sebagainya. Ketika anjeun mampu tahfidz juz amma, ketika anjeun mampu ngabuktikeun bahwa kau sayang orang tua, anjeun mampu mandiri dari mulai kau kenal aku sampai nanti kita keluar pesantren tidak pernah membebani orang tua, oke, aku siap jadi istrimu. Tapi lamun entrek ogohan, ngalanggar we aturan, hilang tanggung jawab dan kepedulian, jangan berharap aku mau jadi istrimu karena aku takut hidupku terbawa hina olehmu. Kitu aja jadi awewe teh lain uhun-uhun wae, selektif. Makanya zaman Rasul budaya itu tidak seperti hari ini. Zaman Rasul mah istri teh ditatawarkeun ku kolotna, selektif. Nabi mencari calon pasangan Siti Khadijah, Siti Fatimah. Nabi mencari pasangan Siti Jenab itu melalui proses ditawarkan. Ayeuna mah gengsi, nyebutna teh alobatan mah ditatawarkeun jiga gehu. Tidak. Supaya aya pilihan. Diingat wanita teh dulang tinande. Tapi bedana justru awewe yang sering banyak menarik perhatian. Makanya dalam ayat ini kenapa peringatan bagi wanita lebih banyak? Sabab awewe mah sumber fitnah. Diuningakeun dina hadis Rasul bahwa wanita itu adalah punya karakter. Karakter awewe teh hiji tabarruj. Hawana teh hayang katingali. Beda awewe mah lamun dangdan teh panasaran mun teu katembong.
Ai lalaki mah dangdan teu dangdan enjoy. Kedua, tabiat wanita itu adalah wal khayalau, gumede, adigung, gengsian. Katilu wal ajbu ujub, merasa diri ini sempurna. Kenapa karakter wanita dominan tiga hal tadi? Karena wanita ini jadi alat penting iblis. Ida akbalatil mar'ah, andai kata ada seorang wanita berhadapan, paharep-harep aya awewe menyangharep, jalasa iblisu ala ru'usiha, maka si iblis bakal canggogo dina sirahna eta awewe. Maka lamun ayeuna urang keur paharep-harep jeung awewe, panasaran mata urang mun teu neuleuh beungeutna. Geura sok. Asana mah aya lalaki ngareh yang ningali kekeongeunna moal. Pasti lamun aya awewe, urang berusaha melihat wajahna. Lalu nanti tugas setan itu menghias wajah wanita itu supaya terlihat indah dan menarik. Jadi anu dangdan heula meme indit mere jalan setan lebih laluasa. Maligus ngedaplok setengah senti. Wa ida adbarat, andai kata wanita ini membelakangi, jalasa ala ajijatiha, maka si iblis bakal diuk dina bujur eta awewe. Mana lamun awewe katingali ti tukang, mata nu neuleuh panasaran mun teu neuleukeun bujur. Sok ente moal panasaran ningali mumuncangan moal. Lamun aya awewe ngaliwat heugeus ngaliwat ka urang, nukangan urang, pasti nu bakal jadi pandangan utama teh naonna? Bujurna. Karena di sanalah iblis berdiri. Si iblis tadi dinya ngagebugan bujurna ngalating arnyod gitu. Supaya indah terpandang terlihat. Komo-komo ayeuna dibantuan kuno boga bujurna, make calana ketat, make legging, atuh aki-aki budak nepikan ngelai, molohok, mata simeuteun. Nah makanya dalam kitab Ukudul Jen betapa jelas aturan bagi seorang wanita, karena wanita ini adalah jalan fitnah untuk merayu manusia oleh setan. Ada kumaha hukumna awewe tabarus dararangdan di wangian ngagelis tuluy kaluar papanggih jeung wer mahram, pandes lamun cek Rasul timimiti bijil ti imah parat nepi ka datang salami eta laknat malaikat terus ngadoakeun. Jadi istri-istri mukmin tolong pejamkan matamu. Kedua, wa yahfadna furujahunna, jaga parjimu. Amal la yahilul lahun fi'luhu biha, dari segala pekerjaan yang tidak dibolehkan, termasuk ditontonkeun ditingalikeun ka jalma anu haram ningali. Termasuk wajahmu, tubuhmu, kau foto, aduh, mani dengdek deket lemari ke ngejebi, cepret, share, hanya dengan jari ini neraka itu akan kau dai. Manyun hareupeun HP, cepret, kirimkan. Semudah itu jalan untuk menuju neraka. Jadi ingat, hati-hati wanita. Pertama, jangan kau julalatan, matamu memandang lirik kanan lirik kiri, menggoda laki-laki, kudap kedip ini. Kedua, jaga parjimu, wala yubdina zinatahunna,
dan ingat jangan kau perlihatkan perhiasanmu illa ma dhahara minha, kecuali anu sulit ditutupi. Apa itu? Menurut mazhab Imam Syafi'i yaitu wajah dengan dua telapak tangan. Karena wanita itu zinatun. Awewe itu perhiasan. Sebetulnya tanpa dihias pun wanita itu perhiasan. Jadi wajah awewe ini sudah adalah perhiasan. Jadi wajahna dampal tanganna teh jadi zina. Jadi perhiasan. Lamun ayeuna awewe teu meunang nembongkeun perhiasanana kecuali sesuatu nu nembrak nyaeta rarai jeung dampal tangan. Eta mah meunang katingali ku ajnabi menurut pendapat pertama. Tapi menurut pendapat kedua yahrumu haram katingali rarai lianau madonatal fitnah, karena itu awal mula datangna fitnah. Cek kaul kadua mah haram nembongkeun rarai teh, cek kaul kahiji menang. Lamun erek hati-hati lebih baik ngambil pendapat kedua. Jadi jaga itu. Kedua, wal yadribna bimuhumurihinna ala juyubihinna. Kalau pakai jilbab atau kerudung, usahakan kerudung ini menutupi tubuhna sampai pergelangan tangan. Jadi si tiung teh nutup nepi ka dia panjang berarti kan? Karena dulu ada kebiasaan di wanita-wanita Arab tiung dengan kunutupan ieu ina ka tukang. Jadi bebelah naon eta ya? Perhiasan nu aya dina beuheungna teh ka temong. Tapi bagi wanita mukmin tutup dan usahakan penutup kerudung itu harus menutupi sampai ala juyubihinna. Minimal nuka tutup juyubihinna teh adalah pertama ar-ru'us sirah, kedua wal anak punduk, katilu wasudur dada. Jadi teangan tiung anu bisa menutupi sampai di bawah dada. Ari tiluhur ditutup, beuheung katutup, ai dada ngajendol, angger teu waras. Eta nu kitu pamer dada. Neng Parda. Jadi tutup tiung teh makana di dieu sebenarnya ge bil maqoni, ai maqoni teh qoni'a. Cek urang naon? Mukena qona'am muqona. Eta teh mukena teh tina maqoni'. Jadi mulai mukena ini bagus, enggak mah kemana-mana pakai mukena we. Jeung hebatna siapapun wanita yang mengikuti alur nu cek Allah, dia akan lebih indah di mata malaikat Allah. Lihatlah bagaimana penampilan wanita-wanita bercadar. Indah luar biasa. Jadi tutup bagi wanita, ingat kerudung harus menutupi sampai di bawah dada. Lain ngahaja dibelitkeun ka tukang. Wala yubdina zinatahunna, jangan kau perlihatkan perhiasanmu yang tertutup. Berarti salian dinaon? Rarai jeung dampal tangan illa libu'ulatihina, itu hanya terkecuali untuk sang suami. Apapun yang kita miliki dan yang ada pada diri kita, semua itu gratis, bebas, menjadi anugerah, rahmat, berkah ketika kau perlihatkan di depan suamimu. Selain daripada suami, semua itu terhalang hanya untuk suami. Coba bayangkan wanita itu adalah Anda. Kira-kira lamun ente jadi wanita seperti tadi, tidak ada perhiasan boleh terlihat orang lain, hanya untuk sang suami.
kepintaranmu, keindahanmu, kecantikanmu, manjamu, cintamu, sayangmu hanya untuk suamimu seorang. Ente teka teuing manja, bahkan cek Rasul alus awewe di luar mata tegang sieun batur keung si eta mah polontong, tapi datang ka imah begitu rendah dan tawadu di depan suami. Aya kan sifat nu goreng yang lelaki tapi alus jang awewe, sombong alus awewe, sehingga image Anda di depan laki-laki awewe galak. Mereka belum tahu ketika dia jadi istri seseorang luar biasa lemah, tawadu, sopan, hormat, santun, dan itulah wanita baik menurut Rasul. Ingat, jangan kau perlihatkan perhiasanmu kepada siapapun kecuali untuk suamimu. Atau au abaihina, kolot ti salaki urang, mertua urang, kaluhur, keur ngarariung aki buyut bau jangga wareng dininya teh jama kolot teh unggul kan. Urang ngalanggung kadinya nganggo kaos. Teu naon. Au aba ibu ulatihina atawa ai abaihina mah bapak urang, aba ibu ulatihina mah berarti bapak salaki urang. Au abnaihina anak urang, au abna ibu ulatihina atawa anak suami urang, anak tere. Au iwanihina dulur-dulur urang, au bani akhwanihina atawa anak dulur urang. Au nisahina atawa awewe deui, au mamalakat aimanhun ngan ini sudah tiada. Maka nu eta mah suami bapak urang, mertua urang, anak teges urang, anak tere urang, dulur-dulur urang, anak-anak dulur urang, termasuk wanita-wanita seperti kita, mereka boleh melihat jinah kita, melihat perhiasan kita, paya jujulam nadruhu illama baina surah warukbah, kecuali antara bujal jeung tuur. Jadi ente lelembangan di jero imah hareupeun anak ente ngan ukur make kolor wungkul teu naon. Hareupeun aki ente di kolor wungkul teu naon. Hareupeun mertua ente di kolor wungkul teu naon eta era mah. Geus kantenan hareupeun salaki ente mah. Coba bayangkan betapa hebat aturan Allah. Hari ini matamu, wajahmu tak boleh dipandang orang, tapi begitu kau menjadi istri seseorang, semua milikmu adalah miliknya. Awit tabi'ina ghairu ulil irbah, atau orang-orang jompo, orang-orang pikun yang tidak punya hasrat untuk berzina. Tenan naon, lain kolot urang, lain metua urang, lain dulur urang, lain anak urang, lain anak salaki urang, lain awewe lelaki, tapi mereka sudah masuk kategori tua. Tenan naon. Awitip lil ladina lam yadharu ala auratin nisa, atau ada anak kecil yang dia tidak bisa membedakan aurat wanita. Can ngarei, artinya aya eta eueuh et, aya urang eueuh urang dia sama. Wala yadrima bi arjulihinna liyulama mayufina min zinatihinna. Tuluy ulah sok ngageji-gejikeun suku. Ieu tiap ngalangungna krincing. Dadina samena ya genggen nu sada krincing. Yo krincing. Nah jadi krincing. Nah itu tidak boleh. Haram hukumna ngageji-gejikeun sampean supaya terdengar suara perhiasan orang. Dan intina wa tubu ilallahi jami'an, bertobatlah serempak kepada Allah ayuhal mu'minun, hai orang beriman, la'allakum tuflihun, supaya kita bahagia. Jadi bahagia itu tidak diukur boga pamajikan yang salaki kasep atau geulis. Bahagia itu tidak bisa diukur dengan berapa jumlah kekayaan orang. Bahagia itu diukur ketika hati ini tenang, penuh dengan kasih sayang Allah, dan menikmati apa yang ada. Itu bahagia. Tubu ilallahi jami'an, bertobatlah kepada Allah serempak ayyuhal mu'minun la'alakum tuflihun, supaya bahagia. Jadi kunci bahagia itu ketika suami ahli tobat, wanita ahli tobat.
Bahagia itu ketika suaminya seorang soleh, wanitanya seorang solihah. Ya, bahagia itu ketika suaminya ahli ilmu, wanitanya ahli ilmu. Jadi bahagia itu tidak mahal. Bahagia itu cukup dinikmati dengan kita menikmati kehidupan ini. Jalankan aturan Allah. Ingat dalam ayat ini ada 15 domir, baik majrur atau mahfud, yang kembali kepada wanita. Karena betapa besar perhatian Allah untuk kebaikan wanita. Allah berharap wanita mukmin menjadi orang bahagia dengan berbagai penjagaan dan aturan. Jadi jalankan. Mudah-mudahan orang dianugerahan mampu menjalankan apa kehendak dan aturan Allah. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab.